Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi farada alainal hajj liyakuna lil islami itmama. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna awwala baitin wudi'a lin-naasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil 'alamin. Shadaqallahul azim. Nyariosna bahasa Sunda bahasa Indonesia. Iya nu boga hajatna Pak Haji Fadil orang Palembang. Tapi ngerti bahasa Sunda kan Pak? Oh ya, kalau ngerti saya pakai bahasa Sunda. Ma istrinya kan bohong orang Sunda. Soalnya namun pakai bahasa Indonesia bisa ma icih tepati ngerti. Kita doakan semoga Pak Haji Fadil, Bu Aja Om, Bu Tin, mudah-mudahan jadi haji jadi. Sing jadi haji jadi. Jadi haji mah gampang, loba duit jika Pak Haji Fadil mah tiluan tuh ke Mekah ke gampang, asal boga duit daftar kapanggil wukuf di Eropa jadi haji. Parina we kopeana tina hideung jadi barodas. Nu susah mah lain jadi haji tapi haji jadi. Jadi haji na ka Eropa, haji jadi nama di Cibogo. Sabab ayeuna loba haji tomat, reka Mekah tobat balik di Mekah kumat. Reka Mekah mah calalager jika nu heueuh sarurik sasalama gura sore teh sinragrat tina kapal balik di Mekah mah garelo dewe kalakuanana loba haji kitu di ditu lain di Subang di ditu ieu mah di negara Alak Paul gitu. Aya Haji Wahyu di Subang, aya hasil sawahna payu, aya Haji Mansur halamanna digusur. Mun di Pemda mah aya Haji Nurdin Kosasi, Nurudinas ongkos dikasih kubu Imas gitu ya ku Pemda. Aya deui Haji Burhan di Garut mah teh kau ningali bujur ti tahan kamekana geus 3 kali tapi ningali bujur di Kang memolotot we eta awewe teh KTP non ji KTP kolot tapi pulen ieu mah we teh BMW non ji BMW bahenol molah wow keren. Aya deui Haji Dul Majid balik ti Mekah kedul ka masjid tara ka masjid sakalina datang ka masjid peda nu adan alus di masjid adana jika di Mekah ke adan di Mekah teh kumaha poho deui. Sudah bisa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tuturubun asa di Mekah cenah euy. Pek teh noong adan nu adan wungkul balik deui we. Eta Haji Dul Majid. Haji jadi teh. Aduh, rada gering wingna. Haji jadi teh lamun ceuk bahasa urang dieu mah haji mabrur. Haji naon cenah? Kabeh jama hayang mabrur tapi teu kabeh jama nu init ka haji mabrur. Bahkan jujur mah sok hayang seuring mun jama hayang mabrur. Haji we nu hayang mabrur teh rukun Islam aya 5. Hiji syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 haji. Manya ujug-ujug hayang jadi haji mabrur, ay syahadat can mabruroh. Salat can mabruroh, zakat can mabruroh, puasa can mabrur. Manya jol yang jadi haji mabrur. Di mana dalilna? Memang jadi haji mabrur, syahadat sing mabruroh. Syahadat mabruroh teh kumaha? Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Eta mah geus syahadat kitu mah kabeh ge pajujun. Salat 5 waktu, lamun 4 rakaat 2 kali syahadat etana. Coba ayat tahiyat awal tahiyat akhir 3 rakaat 2 rakaat mah minimal berarti mun isya maghrib 2 kali syahadat terus ditambah lohor asar 2 kali geus sabaraha ditambah we subuh sakali geus sabaraha geus leuwih ti 7 kali 8 kali minimal sapoe syahadat eta mah. Tapi pertanyaanna syahadat anu mana anu disebut eta mabruroh teh? Syahadat mulai dengan sakadar iqrarum bil lisan tapi tasdiqum bil jinan amalum bil arkan. Diucapkeun ku bibir, dibenerkeun ku hate, dilaksanakeun kalakuan. Lamun nyebut asyhadu an la ilaha
berarti eueuh ilah salati Allah. Tanya karena diri orang pada asih sok baroga ilah salati Allah henteu. Sok nyebut la ilaha illallah tapi masih kene percaya ka Dimas Kangjeng Braja Dodo. Masih kena percaya ka itu ka ieu rek kumaha mabrurna syahadat ge nyaleweng asyhadu an la ilaha illallah. La ilaha illallah teh la ilaha kalimah nafi, illallah kalimah isbat. La ilaha ngaleungitkeun eueuh ilah, beunghar eueuh beunghar, jabatan eueuh pangkat, kakawasaan eueuh kakawasaan, kakawasaan duit jabatan pangkat jadi ilah. Ai Firaun jadi ngaku pangeran gara-gara naon? Beunghar, raja, tara gering-gering acan, loba pengikut. Mata cak Firaun naon atuh aing nu kurang? Jaba raja aing, jaba beunghar, boga kekuasaan, tara gering-gering acan. Mata mun urang pada asih tara reueut acan kan bisa jadi Firaun. Mata sekali-kali lamun gering teh syukuri berarti di aku kene umat teh jadi Firaun. Gitu mata pucat acak Firaun anak rabbukumul a'la dep pangeran mah coba jadi mana yang ngaku ilah tak orangnya kadang-kadang ngaku ilah ilahnya naon loba ilahnya teu bener nu loba ieu boga kakawasaan beunghar ilah beungharna jadi ilah sombong ka beungharanana ngaku beunghar padahal nu beunghar mah Allah saja nanti Allah nu beunghar eueuh kabeh miskin aya baju maneh titipan pisan ka Allah duit mah Allah parek mana menang sa menang Allah lamun ku Allah dikumpulkan ku hama eta pare jadi kapaten moal engke dijawabna mana ihram Bu Om dijawabna ihram Butin dijawabnya di ihram Pak Fadil ketika kita berihram kan dibuka semua pakaian jangankan pakaian yang di luar yang di dalam pun kan dibuka celana dalam aja dibuka kan di sina gubal gabel tertiup angin kan begitu diganti ku naon diganti ku 2 lapis kain tak berjahit artinya siapapun dia mau presiden rek tukang laden rek jenderal rek kopral rek nuluhur rek nuhana rek jama miskin jama beunghar pada saat itu Allah memandang mereka sama tidak ada yang berbeda kecuali kadar ketakwaannya tuh jadi naon rek disombongkeun batak jelema nu syahadat geus mabrurah mun ibadah haji moal sombong balik kan jadi di Mekah ada bahaya jelema sombong dia mah haji balik di Mekah sareng rombong we anger boga IPI Ikatan Persaudaraan Haji Indonesia ngagabung nu beunghar jeung nu beunghar reungna tuh miskin mah tara diajakan bari pamer kakayaan teh geuning leungeun ge dikieu-kieu punten nuju pilek wali sholawat al badru alaina min faniyatil wada da bekikian kokodna pan eta berlian bener tak eta rek meuli jengkol ke pasar Cibogo da muka make cincin kabeh ieu we ngarang kadak sabaraha mang jengkol sakilo mang ieu jengkol sabaraha mang sakilo beneran tukang jengkolna leuwih beunghar huntuna tina emas kabeh nyengir tukang jengkol 50.000 terus sabaraha sombong sesok karek tukang jengkol geus elek komo ku Allah rek sombong amat bener tak jelema sombong ngajungkel sia di dunia ge baru di akhirat tuh anu beunghar di Pekarawang haji beunghar ditanya haji ieu teh saha nu kang haji atuh kabeh ge beunghar kang haji nya si eta mun dipuji sok ieu leungeunna teh haji teh sok kitu si eta mah kang haji cari ieu teh kebon kelapa nu kang haji alah kang haji bisa segala boganya sawah lega kebon kelapa lega haji teh bejana kang haji masuk naik kelapa sorangan antara nita bisa kang haji memang ngabuktosan diterkan teh jiga bajing menitari kaluhur tereng geus pri kaluhur geus di luhur dipuji kudu diadap kang haji hebat haji teh koleanget bae kudu nanya pengan ya haji teh koleang bae geus sane dongengna kaburu pae si hajina lamun hirup kene mah haji panjang teh kan kaburu pae si hajina aduh meni sombong meleangat ke pae jelema kan kumaha kebiasaan dipuji kikitu aja tanya tanggal kalapa aja teh kuring boga santri teh di Garut eta bae kuring menerima santri teh kan Pak Haji Fadil dari mulai usia SMP kayaknya pendidikannya SD-nya belajar ngajinya salah pas datang ke rumah Masya Allah ke pesantren dicek acak-acakan makrotnya kita maca
Rihlatasyita'i was-shaif. Coba saya bilang baca. Rihlatasyita'i was-shaif. Tong dimitukeun atuh sia teh Pak pada pamarin harap kolkola teh shaif gitu. Sekali deui. Rihlatasyita'i was-shaif. Anger we. Kesosok sekali deui. Bade leungit teh siapa ditungku pahamna ku aing teh. Rihlatasyita'i was-shaif. Tungku we. Nah, terdengeuna hari kiamat aing dibuka. Anger we gitu. Kumaha kebiasaan mata gaya rupanya tuh makanya sombongna leungitkeun haji nu bisa nyokot hikmah tina ibadah ihram moal aya haji balik ka Cibogo sombong bener tah sabab dina ibadah ihram kabeh sarua baju sarua pakaian dipake sarua bahkan konker wiroma sagala ditemenangkeun gara ihram sagala diharamkeun coba leungit nyocok menang kitu dipaehan ke ihram teu meunang dipaehan Cirek nanya pakai baju 2 lapis kain tak berjahit jabar reungit nyocoknya teu meunang dipaehan jujun rek nanya ke urang pada asih lamun kareungit-reungit nyocoknya teu meunang dipaehan berarti geus dididik jadi jalma naon jalma paeh jalma paeh reungit dipaehan teh teu meunang teh kabur nganterkeun lagi bener jadi urang teh geus dididik jadi jalma paeh lamun geus teu paeh naon nu dikanalkeun harta palsu kan dicoplokeun rek dikubur bener teh jadi naon nu dibanggakeun eueuh badan pun tak berharga jadi ngalagu kieu ya sesaat ditinggal nyawa anak istri tercinta tak sudi lagi bersama pamajikan geus mungeun deukeut Dokter Jujun Junaidi oh keren nyaho kabeh jelema di mana-mana sombong bisa teh Jujun anger geus jadi mayit mah 5 menit ke leungit ngaran Jujun di mana mayitna bade disolatkeun di mana mayitna bade dikubur mana mayitna Jujun geus kadenge deui Pak Haji geus eueuh tah 5 menit ke leungit teh si Jujun anu terkenal teh disebut mayitna di mana mayitna secepatnya jasad dipendam secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan diri yang semula dipuja ini bangkai tak berguna dari kamar yang indah kasur empuk di lampu putih kini harus berpindah terkubur dalam perut bumi. Pak Haji Fadil yang kaya raya udah meninggal pindah di gedong musik rong karena jelegong nunya keredong kabeh ge teh host kita calon mati ini camat kabeh nuker ngomong teh camot dia naon camot teh dulu mun asa dikaryakeun ku aing nyebut modal lagi sih bari benci modal bukan Pak Jujun enak di dagoan kurang Cibogo ge ditatali panas nunguan Pak Jujun di Pak Jujun teh pan hebat ceuk saha tong balaga sate Jujun sorana ge ti Allah dibere geuning masih kamar di rumah sakit teu bisa ngomong leungeunna ge masih neng goleang-goleang teu bisa muka tutup botol acan leueuh mata aing hayang nginum ge mah bisa teu dipangbukakeun mah berarti artina geus teu gagah si Jujun teh bener teh muka tutup botol geus teu bisa kalau selama ini diri berhiaskan emas intan permata bermandi cahaya tetot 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 gitar ku paham we alhamdulillah ngarti ku singiran teh seetika kita ini anu ngarti teh nuhun kan tetapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencekam tanpa seorang teman terputuslah pergaulan terbujurlah sendirian diriku kain kafan
putihna asal tina taneuh didiukeun di luhur taneuh dibalikeun deui ka jero jadi naon deui jadi taneuh mah tong sararompong odah sia non bedana mana jeung taneuh dasar luar tina taneuh kenteng tina biodah tina biici tina ya kenteng jeung ici adi lancep cenani tina taneuh cenuni tina cenina tina ai coet tina non bedana cenuni jeung coet ini pendidikan jadi ya dengen Pak Haji Fadil mabrur dan tidak mabrur seorang haji tergantung bagaimana dia pandai mengambil pelajaran dari ibadahnya. Kalau tidak bisa mengambil pelajaran, jangankan sekali ibadah haji, 10 kali Anda berangkat ibadah haji nggak bakalan bisa mabrur karena tidak mengambil pelajaran. Dianggapnya jurnai aja perjalanan biasa traveling aja anggap nanti ibadah haji teh tungtung nanti bisa nyokot hikmah patak teh seetik zaman ulak balik ke Mekah teh mabrur meni bangga ka Mekah abdi mineng capa jujut 3 bulan sekali abdi mah umroh teh saha abdi nu nanyakeun ari umrohna rajin 3 bulan sekali ai masih trek runtuh gigireun imah diantep budak yatim putus sekolah ngajadog wae fakir miskin gigireun imah kalaparan teh nyaho haji nanahaon kitu batu bener teh maka tuh coba mun inget kalinya geus haji erek ihram ge geus karumpuyung geus mal aya haji sombong ngeluh balik di Mekah teh datang ka Cibogo teh ngeluh butin kunaon butin jadi lungu ya lungu udah karasa eueuna naon nan geuning abdi teh naon atuh diandalkeun ku abdi kitu haji teh bener mah ye ieu mah haji peda dionang teu make hak ngamek bejakeun kana onang make hak kitu aing teh haji kitu hiji syahadat mabrurah. Kalau dengan syahadat yang mabrurah, syahadat yang tertanam, tidak akan ada hal yang berat dalam hidup ini karena semua untuk Allah. Inna sholat wa nu wa mah wa mama lillahi rabbil berat mah hirup moal dibere kenikmatan bersyukur dibere musibah bersabar itu jelema nu geus tertanam tauhid mah syahadat nama mabrurah mah naon kabage usik malik uteuk tongo walang taga hirup ukur sasampeuran awak ukur sasampayan sariring-riring dumadi sarekak saparipolah la haula wala quwata illa billahil aliyyil aya jelema anu ningali batur beunghar sirik aya jelema tauhid geus nancep mah ningali batur bunga bakal milu bunga batur susah milu sedih Palestina dikakaya, orang ngadoa, Rohingya dikakaya, orang prihatin. Itu orang bertauhid. Dia mah tantangan jadi imah, jadi sirah, tantangan meuli mobil jadi huntu, tantangan maju dagang muriang, tantangan meuli parabola, meuli paramek, tantangan tumpak mobil alus, tumpak ambulan. Sirik pidik jahil kani yaya iren pinasren dudupak rumpak tekaopan tepayaan jadi sifat pepetetan segala bu siga bubudakeun loba nu kitu hirup loba teu naohit teh ayo kasalaki jadi tuh tingali bohong mah Mekah tuh bawa bapinuna tingali bapana nyawa ge mah kawin ka bapak teh sangsara baheula teu ngaku ceksan teu ngaku mama da lagi bapak ngomong harta bapak satu-satunya adalah mama kata bapak tebogan naon dengan mama harta bapak satu-satunya geus tong ditukang di dia ditukang keur ngaji teh tukang ulah dieureun di dia ngaganggu nya panon jelema ningali wae kadinya kana kursi teh hei maneh mah teu beunang ditut ulah di dinya ngaganggu ngaji ditukang tong sok nyeun acara di jor acara sia bongana telat agar acara mimitian tong sok nyeun acara ngaco teteh sok kan tukang kebiasaan tardip teh ngaheulakeun ti heula manderikeun nu paneri ditukang aja daunna paneri yang diharap ti mana dalilna sia teh dapaleun aja ngana preman bawa ka tukang jadi ke panonna teh nyaho deui ka datang kor canak-canak ka ditu sadayana canak sadayana kitu
Jadi tojol kursi karena kursi gerah ngaji cicing pengin acara ya karena aing ngaji. Alhamdulillah dia panorama kagoyangkeun setik da jalan halus cek doma cek mending kek bebejang aing kebu imas jalan halus gitu. Untung make mobil si A badak mobil parati off-road eta mah gagah eta mobil aing mah diteuneuh di sisi jalan raya tapi sing ngagedung mobil aing mah tuh maka mobilna panah-hanap depek mobil ieu mah gagah mobil off-road nyaho ke jalan butut aing make mobil jangkung tadi apal Jalo jangan ke loba mobilna moal teu boga mobil jangkung boga kan teh nyaho nyawa jalan sae alhamdulillah sae cek muling ta jalan teh ai palebah desa di alusan sih teh beres desa kejelug deui ka handap alhamdulillah tapi aing jalan butut teh loba istighfar astagfirullahaladzim subhanallah kitu lurah tah jalan butut mah daripada jalan butut mah sok eling ka Allah sok ngagoreng pejabat tapi lamun jalan alus sok ngalus pejabat paroho ka Allah. Jalan alus mah hebat Imas, hebat DPR, hebat camat, hebat lurah, hebat dicukujian kabeh ngan ka Allah tah reling. Tungtunan tumpang motor ge tara maca bismillah acan sehat jegur nabrak anak batur. Mata ketang lurah bejangkeun ka bupati daripada jalan teu berkah mata picelakan mending tong diomean angerkeun kitu. Teruskan. Tuh ya rohnya. Jadi mudah-mudahan Bu Haja, Pak Haji, Fadil, Bu Haja Oom, Bu Tin, mulah di mana mulang tina ibadah haji, leungit kasombonganana. Dan teu sombong ieu ge Pak Fadil mah halus. Komo teu sombong mah kudu leuwih tawadhu leuwih ngapasor. Lu sombong oge haji balik ti kantong sombong. Mulai haji kasubang sombong keneh eta teh haji mardud, haji nu teh nyaho hasil ibadah ihram. Pengen kenji tah. Tekan beta ngomong apa aja ke haji bahkan haji lagi lebih 2 kali mending lebih 2 kali daripada 2 kali di sekolah haji ya haji goreng di sunamun 2 kali sebut teh haji lacur haji ngadu bagi segitu aja tuh tawaf coba tawaf kelilingan Ka'bah tuh apa itu fungsinya berputarlah engkau bekerjalah engkau jangan berpikir tentang hasil karena yang menentukan hasil adalah Allah. Tugas kita bekerja ya'malu ala makanatikum fasirullah amalakum. Bekerjalah engkau dimanapun kau berada. Namun Pak Haji sok usaha di urusan listrik pek sakalupa tek bengek perlistrikan Bu Haji Fadil isi perlu sa Indonesia kabeh urusan listrik na Bu Haji Fadil bagi beunghar kabeh sabab Haji kudu beunghar teman-teman Islam teu ngajarkeun kita sangsara sifat Nabi anu opat bawa siddiq fatona tabligh amanah bawa ke Indonesia makanya nyium hajar aswad dengan sadar nyiumna dan nyiumna mah batu tapi bagaimana kita mencium hajar aswad karena Rasulullah SAW menciumnya Sayyidina Umar bin Khattab nyium hajar aswad dicarakan heula batu nage sia teh batu hideung nu maksudna aing kudu nyium sia tapi dan Nabi Muhammad nyium aing erek berarti Nabi Muhammad mencium hajar aswad bukan karena batunya tapi karena hormat pada Rasul Allah makanya cium hajar aswad sambil mengenang Rasul apa yang dikenang akhlak Rasul bawa ke Subah Rasul sindik benar kalau haji sebelum berangkat haji tidak benar pulang dari Mekah kudu benar amanah jujur haji mereka Mekah itu benar bohong we gawena balik di Mekah eureun wadulna berhenti bohongnya kuliah mah haji datang jeung ngawadul bohong haji dah mah alhamdulillah sehat di ditu sehat pengalaman kering acan tuh jag we akang mah biasa ngecup hajar aswad kumaha teu poe saurna hese aduh kabatur akang mah teu hese setiap rek ngecup molompong eta haji wadul di mana ngecup hajar aswad molompong baru-baru usum hajian kieu umroh oge hese molompongna eta teh biasana mun ngomong kitu yang dipuji neng eta teh ada Pak Haji mah jalmi sae atuh di dieu ge buka irungna teh begitu balik eta si haji teh nyametak naon irung teh jujur alhamdulillah tiasa ngecup sesah-sesah ge kitu eta ngomong ya mau molompong maka tuh pajak rek ngecup molompong di mana hajianana di Subang nah kalah palsu nah ini yang harus diperbaiki di haji-haji nu datang ke Mekah teh amanah Rasul bawa ke Subang tabligh Rasul bawa ke Subang Rasul tegas dalam rangka menyampaikan kebenaran haji balik ke Mekah kudu lebih tegas menyampaikan tablighnya kepada
keluarga minimal. Sama enak tersaedi kan bapakna keur sujud di Masjidil Haram, anakna keur mabok di Subang. Tersaedi. Ibunya sedang sujud di Masjidil Haram, anaknya keur lacur di Subang. Tersaedi. Makanya bawa tablighnya ke sini. Kalau dulu lihat anak waktu sholat diam saja, diam. Sekarang pulang dari Mekah makin galak. Sholat. Orang mana TV nak? Nonton TV wae. Kayak film rame mana? Nya bapak gerek kata eta mah haji ka bawa ku anakna. Tabligh gitu kan. Fatona, apa fatona? Pinter. Haji harus pinter. Kalau Haji Fadil sebelum ke Mekah, toko alat listriknya cuma ada 5, pulang dari Mekah harus ada 20. Begitu yang benar. Jadi jangan seperti teman saya, mereka Mekah, tokona mau maju, tokona gede, maju, balik di Mekah ditutup tokona, tadi buka-buka deh. Ditanya kuing, kuno kita buka di toko, bajunya heran jadi haji, dudunya wae. Saya bilang mana mau bodoh, mereka Mekah toko hiji balik di Mekah jadi opat, haji pinter, nunggu duduk opat, malah toko noman, pedit, nalengitkan, mereka Mekah pedit balik di Mekah bagel, mereka Mekah kopet balik di Mekah jadi barahan. Mereka maka sombong balik di jadi bahan pasor. Mereka maka tarajakan balik di kudu rajin cakat. Eta kudu apa? Bener tadi? Gitu haji tehnya. Makanya nu tadi syahadat geus mabruroh, salat ge bakal mabruroh. Bae salat mabruroh. Salat mabruroh. Salat mabruroh mah salat anu antara gerakan jeung kalakuan sarua. Bibirna Allahu Akbar, awakna ulah nyebut diri gede, daun gede saja Allah. Beres sholat assalamualaikum, tebarkan keselamatan. Bibirna ucapanana, leungeunna, kalakuanana, gerakanana, naon wae dilakukeun ku haji kudu moal kasalamatan. Gitu. Jadi ulah aya haji meme ka Mekah menebar kebaikan, balik ke Mekah menebar kejelekan. Haji kudu moal kasalamatan supaya sholatna mabruroh. Di ditu geus dibere. Sarokaat sholat di Masjidil Haram balik dengan anak sajak 100.000 rakaat sholat di luar Masjidil Haram. Matak haji ke Mekah niatna sing bener ibadah, datang ke ditu kade bisi kaganggu kuno-kuno lain-lain. Ai diajak sholat ke masjid hararese, mun diajak balanya lumpatan pikeun ka sore oge teh nyebutkeun capek. Haji belenggu teh teh ngadon balanya mah tong ka Mekah atuh, geus ka Paris, ka Itali. Bener teh? Bener teh? Aku balap juga memang balanya korma loba di Subang ya tuh. Sajadah loba di Jakarta ge di Tanah Abang hayang meuli naon? Ayo di ditu ngalakeun meuli balanya sajadah, korma, tasbih, urang Subang mah tamana, termos koneng. Mata koperna teh anakan, tadina hiji jadi opat. Dan sajina oleh-oleh. Ari salat teu munul, salat ge di maktab we. Salat di hotel we, rek adong salat di hotel mah tong balik ke Mekah cicing di Subang. Di Subang geus loba hotel alus tadi dia bieu ngaliwat air hotel Pep lumayan. Pep hotel ge keur di Subang mah. Kadon HS lah di dinya we nyobaan. Ini HS di Pep terus renang kolam renangan. Insyaallah bae nu nenyo kiruh we kolam renangna. Gitu nya. Di ditu memanfaatkan butin. Sarokaat di Masjidil Haram sami sareng butin teh salat di dieu 100.000 rakaat. Kadang ulah siga di Garut aya aki-aki balik di Mekah teh salat deui. Kunaon bae teu salat tenang, aing mah geus nabung di Mekah. Kabayang lamun Bu Oom, Buntin, Bu Fadil datang ke Mekah salat 5 waktu di Mekah. Unggal poe, unggal 5 waktu, unggal waktu di masjid. Sapoe sapeuting 5 waktu, sarua jeung 500.000 kali salat. Bayang. Makana kade lebar di ditu mah ulah ngadon HS. Teka dona ya setengah Mekah roge. Ya mana biasa aja mun 35 kali 3 sudah berapa? Coba sudah 105 juta. Can kikieuan, pan kikieuan make duit ya teh. Emang teu make duit kikieuan? Sagala nyewa itu bener teh. Panggung menang, sound system menang, kursi menang, tenda menang, jujun menang. Menang kieu teh menang nyewa. Nyaruakeun aing jeung tenda nya teu barale. Teu sopan urang nyaruakeun aing jeung tenda jujun menang nyewa. Can dahareunana, can itu ieuna, can ben kepretna jiga bieu. Teu make kepret bieu mah nya. Tadi aya can ituna, can ieuna, can perjalanan. Masyaallah, can balanyana oleh-oleh eta.
segala rupa sabaraha pun bojo rek mios mendoakeun kaping 22 syukuringnya wing ka matos matahan pamajikan memang ngomong ka batur kalau harga heula kade ceng teh rek ka Mekah teh jaba mahal 210 juta ceng mama tuh tujuheun apa eta biasa ceng khusus coba lain plus deui plus coba cadi suka rek syukuran poe isuk sarua nya kikieuan isukan teh coba di imah teh jam salapan sok ceng sabar 300 juta mah bea cenah kitu uing cekuring teh 300 juta mah bea ongkos jeung kikieuan lebar cek teh duit lamun teu bener ibadahna lempeng di ditu tong salat di hotel tong salat di maktab tong salat di villa tong salat di apartemen lamun di Mina ini di Mina nu plus di apartemen tong salat di apartemen salat di masjid ade di HP sisir jeung minyak bisika kecelakaan menyan ni ape pikir jeung niat bisika goda ku setan pan anger ngagoda nen tadi diajak sholat di masjid hese diajak palanya ku kulilingan getok makanya ngomong sholat mabruroh kumaha sholat mabruroh ya mun kahaji di tahun hareup anu ngonang dikade urang terangkeun ulah wangan rangkeun eta ieu lo umumkeunna selain teh eta urang ngomong nu tadi hikmah tina perjalanan tawaf kulilingan Ka'bah pangi jeung Hajar Aswad Hajar Aswad teh nyuna tapi hikmahna dibawa haji sifat Nabi nu opat bawa nu mana nu opat teh hiji Siddiq terus nah cari cing saeuceung cing rek nanya ari host acara Akademi Indosiar sabaraha urang opat nyaho hiji Ramzi 2 Irfan Hakim 3 oh Nosrina Nose 4 gila nyaho sia mah ditanya sifat Nabi ngaharulang tidak awewe da lieu ti bubu aing mah ya Allah daripada Quran mah panangan palang binasa ti bala geus ini tapi mun kasih boy nyaho kabeh dikasih boy pae kena sinetron ayo careuri apa yang sinetron ajengan maot anu cari Kiai Syahid Al-Falah tuh kamari meninggal dunia guruna Kori guruna Kang Agus tah guruna si teteh nu dieu protokol tah guru ngajina guru kabeh Kori guru kuring meninggal dunia milu sedih tah urang Cibogo aduh teh nyaho-nyaho acan si boy mah pae sinetron masyaallah pot kacareuri ibu-ibu di Cibogo jeung dipaehan sagala si boy teh duit gelo pasukan padahal jelema teh asli nama si boy teh aya eta mah dipaehan sinetron teh sabab geus kawin dicarek ku pamajikanna main di sinetron eta bisi balik deui ka urut ka Bogorna Ari Pajujun kunaon bet apa eta mah uing ditelepon ku produser dititangga ganti si boy ngan Jujun hoream nya kudu ganti ngaran jadi Boy Junaedi subhanallah bu sifat Nabi nu opat teh bawa ku jamaah haji Siddiq tama amanah tab fato asikan tadi jadi haji kudu beuki bener haji kudu beuki jujur haji kudu tegaskan kebenaran haji kudu beuki pinter beuki cerdas geus ibadah haji itu gek dihaja di makom Ibrahim ke sholat sunat tong salah ngadoa di dinya kumaha doana hiji Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a eta doa Ibrahim teh ya Allah jadikan aku dan anak keturunanku anak incu buyut bao janga wareng udeg-udeg kayak siur katucan mawur berapa galon perengkura long bulan hare-hare jadi penegak sholat dijabah doa Nabi Ibrahim dijabah Ibrahim punya istri 2 yang pertama Sarah dinikahi lama belum punya anak terus nyanyi menurang subang nomor 10 tahun sudah kita berumah tangga namun belum juga mendapatkan putra itu usapan berusaha gina jangan bersedih jangan berduka mohon padanya dalam berdoa sebagai calon istri
punya pembantu namanya Hajar. Cek Siti Sarah teh ti kawe tukang Ibrahim bala gaduh putra mah Hajar dititah ku pamajikanana kawin deui. Aya teh urang dieu kita salakina kawin deui. Ulah godakna ge kuat kameni siga penuh kebencian teh. Jawab sia urang pada asih, di tangan kananku ada madu, di tangan kiriku ada racun, rek milih madu rek milih racun. Gara-gara belum akal teh. Jawab saya pakai akal. Sing sehat saya terus butuh gelo kuing. Rek milih madu, rek milih racun. Astagfirullahaladzim. Gara-gara aja rek milih racun. Di mana-mana milih madu. Racun mah bahaya. Milih madu, milih racun. Madu tak eta jelema sehat, madu milih di madu, milih di racun. Ampun awewe ning mung teh nya. Ya Allah. Tapi enggak apa-apa. Yang sudah punya istri satu berbahagialah dengan istrinya yang satu ya. Siga jujun alhamdulillah hiji we. We mangga pemajikan teh sok sweet teh. Mama jangan banyak duduk di situ. Nanti ada semut. Emang kenapa? Habis mama manis sih. Aku tadi lihat pelangi tapi cuma sepotong sebelah. Emang kenapa ya? Sebelah lagi ada di rata kamu sih. Maaf ya ma, tanganku asar karena aku habis kuli. Emang kuli di mana ya? Kuli membikin istana untuk kita berdua. Mama pinjam flash disknya dong. Buat apa? Buat translate ya kan? Mau kemana ya? Mau pergi cari mama yang baru. Kenapa satu aja bahagia apalagi dua? Langsung majikan aing mau kokol baledogkeun teh. Mau jujur mah geus janji Pak Fadil, saya ini udah berjanji pada demi Allah mama. Saya tidak akan tergoda nenek, tidak akan tergoda oleh nenek-nenek. Titir kakak Siti Sarah, Siti Hajar pusiku Nabi Ibrahim atas perintah Siti Sarah, maka dikeureuyeun bareu kagungan putra kanina Ismail. Ismail sudah lahir, ternyata Siti Sarah yang dianggap mandul juga hamil, punya anak yang namanya Ishak. Allah abadi Quran. Alhamdulillahilladzi waghabali 'alal kibari Ismail wa Ishaq. Inna rabbi lasami'ud du'a. Itu syukur Ibrahim karena diberi dua putra dari dua istri, Ismail dan Ishak. Doa Nabi Ibrahim tadi apa? Ya Allah, jadikan aku dan anak keturunanku jadi pedagang sholat. Dijabah. Ishak jadi nabi, putra Ishak Yakub jadi nabi, putra Yakub Yusuf jadi nabi, dipungkas Nabi Isa, semuanya keturunan Nabi Ibrahim. Ismail jadi nabi, semuanya jadi keturunan Nabi Ibrahim. Jadi doa Nabi Ibrahim dijabah. Oleh karenanya Pak Fadil, Bu Oom, Bu Ate, di sana Bu Tin, jangan lupa di sana berdoa untuk anak-anak. Ya adapun anak-anak yang ngiring Oom pada sanes bungkul putra nomor seueur doa ke sanes ke di ditu baca Oom Bu Pak Haji Fadil doakan anak-anakmu di sini titipkan pada uaknya, pada mamangnya, pada RT RW-nya, di sana titipkan kepada Allah Rabbul Izzati yang menggerakkan hati dia. Sebab tidak sedikit kata saya juga orang tua anak sujud di Masjidil Haram, anak-anak gerbang kawarah keur ngalakukeun maksiat di Indonesia. Yang kedua, doa Ibrahim di tempat itu apa? Rabbi ja'al hadzal balada amina. Ya Allah, jadikan negara Mekah yang gersang, andus menjadi negara yang subur, makmur, loh, Cinawe, reak, ketan, reak, keton, bro, di juru, bro, di pantong, alaya, di tengah, imah, di lubak, di buk, di lebak, bon lobak, di kalebok, di jabrik, di pipir, di jamrong, di kolong, di hareup, petikeun, di tukang, alaeun, bucin leuit, loba duit, reak, ketan, reak, keton. Dijabah doa Ibrahim, dijabah. Saya tanya orang pada asih, negara ulang pada asih teh ya. Subur mana tanah Mekah jeung tanah Indonesia? Indonesia lah. Si ujung Mekah. Mekah mah negara batu, kita mah negara subur, benar. Kata orang tanah kita tanah surga, nancepkeun rok. Beberapa kali ganti nancepkeun rok rak dicabut aya beutian sampai bukan lautan hanya kolam susu. Nini nunutan aki hayang berakes nyusu si aki na kapaehan diperiksa ka dokter karacunan susu kada luar. Ini disedot nyawa hasil eteng ya nanti hasil tinggi na nyawaan. Kayak mana tanah Indonesia dibanding Mekah? Isi alamnya, kandungan alamnya kayak mana?
Kaya Indonesia apa yang tidak punya kita? Emas ada, minyak bumi ada, non minyak ada, non migas ada, emas, intan, berlian segala aya. Tuh tinggal di Freeport, benang ke Amerika, sam Freeport benang ribuan ton emas dibawa ke Amerika. Kebayang kita mau Amerika nyaho aya 2 provinsi emas lebih loba. Jawa Tengah, Jawa Timur geus beak Mas Jono, Mas Karyo udah dibawaan kabeh ka ditu. Indonesia tanah Agustus saja memperes Agustus. Indonesia tanah tanah tumpah. Indonesia teh kekuatannya tanah jeung cai, mata kun hayang kuat tanah tong dijualan. Cai tong dijualan, siapa cai dijualan tuh di Subang ke Jakarta, balik cara di Boto, di Inuman kemana di belian. Lieur pikir-pikir mah kemarin aing ngomong di pabrik aqua di Cisalah. Siapa aneh cai mana ayo dijual, cai balik ke mana jadi Boto di belian. Tanah di Jarwalan beli bangga orang Subang itu tanah abdi. Ayeuna henteu dica. Yang non meser motor. Tonon pun anak yang motor si boys ninja. Mana motorna tabrakan. Sawah teu gablek motor eueuh. Pisang saraeun negara teh bakat kusang sarana Indonesia kan bingung aing. Ya di mana-mana negara subur, rakyatna pasti mah enak wing rek nanya. Makmur mana rakyat Mekah dibanding rakyat Indonesia? Makmur mana rakyat Mekah dibanding rakyat Indonesia? Rakyatnya makmur mana? Tak aing teu ngarti bala eta. Subur Indonesia, kaya Indonesia, ai makmur urang Mekah. Pan logikana ge gaji negara subur rakyatna makmur, negara gersang rakyatna miskin gitu lin. Ai Mekah negara batu, makmur rakyatna. Ari Indonesia negara subur, cenah Subang bejana pabrik beas nu alus tapi ngahakan raskin panglobana. Aing teu ngarti. Bener teh? Asa ngewa Karawang jeung Subang ngalebok raskin kene rakyatna. Di mana kaliana? Cenah Indonesia teh kuatna tanah, air, tanah jeung cai, loba kene caina lautna tibatan daratna. Nah, ayeuna uyah hese. Seumur aing hulu ieu timiti budak lahir di Indonesia, urang Indonesia sih can pernah ngadenge uyah hese karek tahun ieu. Bener teh? Banyak negara lautan leuwih lega uyah hese. Nyaho teh sababna? Begitu aya tulisan gudang garam. Sugan teh meusina teh uyah, pasti bukan teh rokok apa ingat. Geus walaupun uing ngomong ieu diuak awi ku aing negara riweuh ngalearkeun taleus ateul urang ngadua we matak tugas dirinya Pak Fadil Bu Om Butin ngaduakeun Indonesia ulang ngadoakeun diri wungkul berdoalah untuk negara kita, untuk Provinsi Jawa Barat, untuk Kabupaten Subang, untuk desa, kecamatan, kampung. Berdoalah Bu Om untuk kampung Bu Om. Semoga dengan doa Bu Om, Pak Fadil dan Butin dan 200.000 lebih jamaah haji Indonesia yang berdoa untuk Indonesia di sana dengan ikhlas, semoga ada kemajuan Indonesia di masa yang akan datang. Itu dari kudu ngomong mari wahusun haji ka aing teu ngarti pik ayeuna. Di mana-mana meuli barang leuwih loba leuwih murah, bener teu? Sok ini zaman yang meuli sakodi jeung meuli 200 kodi murah mana tah hargana? Indonesia teh jamaah haji teh pang lobana salam dunya, tapi hargana pang mahalna pan aing aneh. Geus tong dipanjangan sakitu eta mah dongeng eta. Dipanjangan mah riweuh ka aing ngomong heuh. Geus kecuali lamun uing jadi presiden karek beres nu kitu diberesan ku aing. Ai satungtungna presiden lain uing mah moal dikritik ku aing moal bisi naon-naon bisi banyak diomongkeun. Geus we kewek kumadinya. Mun uing geus jadi presiden dirobah ku aing kabeh tah. Kunaon sadari teh percaya aing jadi presiden? Kieu maneh mah nu jadi lain-lain nu lain dinya-nya teh. Anu alus jiga kieu seuri sia maneh mah. Uing jadi presiden ber kabeh ku aing mah. Haji ku aing beres kabeh. Eueuh nu kararitu. Sabab uing mah pasangan anak teh tetep Sumanto marobah ti baheula aing. Mun nyalon presiden saya akan berpasangan dengan wakpres namanya Sumanto. Uing nu ngurus negara jeung APBN, Sumanto ngurus koruptor.
Mau ke pengadilan emang koruptor aku si Sumanto. Siapa yang korupsi? Tok ping-ping sana dihakan ku si Sumanto koruptor. Bong beten ngompol tah anu korupsi ping-ping wakil presiden aing Sumanto. Alah aing ayeuna korban dihakan cenah. Minum cai zam-zam tong poho. Jadi itu mah butin bohong ulah sok minum cai nu teu pararugu. Zam-zam memang peng aya di ditu kecuali jus. Besok itu panas ya. Sekarang udah mulai 42 derajat sekarang. Kemungkinan wukuf 50 derajat. Siap-siap. Makanya jus mah boleh. Nah selain jus mah air mineral we. Air mineralna ulah air mineral mana? Hiji eta zam-zam. Mengpeng urang berhadapan jeung sumberna air terbaik di dunia. Betul gak? Air anu ti Allah hasil ngadoana hajar ke anakna tong salah nginum cai zam-zam ngadoana ge masya Allah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Minumnya pakai akhlak Rasul, seteguk awas tau sok nginum ngalak-lak siga onta sih mah. Rasul tuh memberi contoh seteguk seteguk, 2 teguk, Rasul teh 3 teguk minimal. Oh hadisnya itu lain dongeng. Baju cunda miwa tuh lebaran tuh dah jam sok kamandengan nginum. Nah tetap seteguk. Rek tapi kakak kabuan menang tapi seteguk. Hayang nama tamah deui. Susah teuing zam-zam. Itu caranya. Sudah, lama kerjaman zam-zam aya ke tahun 2000 mah ya kene. Zam-zam teh katingali kene tabungna teh bisa turun ka handap lalaki teh. Biasa sok mararagog teh dikucuran ku cai jam-jam teh. Pan make ihrom teh jadi cingsatkeun seutik ge parah. Nah, kayut teh dikucuran we. Kunaon aja meni tinggal ri saya nyebutkannya. Nya aneh itu nyebut kanyut. Tara, oh abdi yang biam arah karena kanyut. Panjujun itu udah kasar atau yang lemes mah kanyut namplas. Ini orang sunat aing mah. Orang sunat teh meni aneh nyebut kanyut teh. Da jorang otak maneh. Orang mah teu niat corang nyebut kanyut padahal nyebut irung da sarua. Ieu anggota tubuhan manusia, bibir anggota tubuh manusia, leungeun anggota manusia, kanyut ge sarua naon bedana? Nasuna mah kanyut teh teu kasar teh jorang ieu. Lamun eta kanyut ka jorang na bet padahal duit disebutna kanyut gunang atuh. Ngajarkeun jorang kolot teh teu maneh nu sok jorang. Jelema eraan bahasa Sundana naon? Kanyut Mataram. Lamun kanyut na punuk eta jelema naon? Borangan sieunan. Lamun egang tah bari make sarung eta naon? Kanyut burut. Lamun aya bapak-bapak kawin cerai naon eta ngaranna cek urang Sunda? Hamur kanyut. Aya awewe utaut-utan eta naon ngaranna? Weureu. Heuh. Ini geus paroho ngomong Sunda jadi dianggap teh aneh nu kieu teh. Ieu negara raya atuh urang deui ngomong bahasa Indonesia. Mending atau Pak Fadil mah ada orang Palembang bisa bahasa Sunda ge lumayan. Orang dia teu bisa ngomong bahasa Sunda ngerakeun Pak Fadil. Ngomong bahasa Indonesia teu balik. Sunda kaliwat. Saya tadi naik mobil dari mulai kenaikan sampai keturunan tidak dapat kedudukan. Bisa ngomong naon coba? Geus saya ngomong dimini naik pika turun teu diuk. Kenaikan, keturunan, kedudukan. Gila saya, gila kamu orang tidur, orang baruduk di bangunan. Orang baruduk jenaon baruduk oh karek reup sore teh baruduk. Maaf Bang, antarkan saya ke kampung Bukit Kemiri. Tukang ojek ngulang naon Bukit Kemiri? Pek teh Pasir Muncang. Diganti jadi Bukit Kemiri. Loba gaya kurang selfie teh nu kitu tah. Dia mau kanyut terus ya enggak. Diupel mah terus di Banyuran teh. Uing ke sok ningali. Cek uing teh keur naon Kang? Adieu pajun obat kuat. Sok atuh pajun bade. Wah, uing antara uing.
gengsi dong apa-apaan mana naga sewa wing diu pakai teori atau tongkam seupaya aja we kulitikan heula geus areueuh tak karek aing nagong lila gitu. Tenang we ibadah walimatus sabar atau sedih-sedih mending kena seuri ke bunga Bapak Fadil ke Pak Fadil ke bunga iya bisa mereka menunaikan ibadah aja orang bunga ke oh yang menang jujur mah oh itu sedih sok atuh neangan atuh secerikan ya Rob seandainya mana nake seuri deui aneh cek aing teh cecerikan gitu sayana we ngomong mah kieu resep onang deui teresep tong onang deui Bapak jujur atuh seuri we alhamdulillah seserian kita bareng lamun seuri sorangan teu meunang jujuk seri sorangan jaga jelema aya asal stres indungna bapana anakna dua na meja makan kieu we tar rungkul kana HP teu patanya jujuk eta stres seri sorangan loba jelema stres enak ieu mah malah stres da KB seri bahkan mun aya na KB sareuri ieu aya jelema teu keom boro-boro seri kieu we baeud eta wing nanya teu umum jeung batur normal teh jelema teh gitu ya. Justru kudu diperperiksa eta mah sabab teu umum gitu nya geus dan naon ieu ngajina kieu pan bae bunga lumayan pan ngabungakeun batur teh ibadah tuh Ji penting salat uing mah bieu tadi pom di pom bensin di rest area uing di Cipali salat lohor bieu penting salat lohor uing mah karek ngagugurkeun kewajiban unggul can ditarima ku Allah penting atuh ngabungakeun urang dieu jadi kebagjaan jadi kahadean keur uing lumayan pan paroho kan hutang urut lebaran aya keneh pan nu can dibayar beres dia inget deui kana hutang lumayan jadi gampang ka jujur mah tinggal sakieu resep onang deui teresep tong onang deui gampang teresep ayeuna geus kagok di dieu balik ulah tapi mun aya aing datang we ngajedog ngadengekeun kok jebi tapi ngadengekeun eta munah kitu teh ngaranna